Guru besar kita, Ruku Bangkit Budaya, malaikat kehidupan kita. Berapa luar biasa buat Haji Edi Suwade. Cik, turun ucok MCA idola ang gitu. Kemarin dibayar tuh dang, MC-nya lainnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih penjelasan. Karena ada ayah bayang-bayang tuh. Ayah bayang-bayang. Ayah bayang-bayang. Bayang-bayang weh tuh. Ya, jadi materi ini luar biasa ya. Kak Hartos ku abdi mah. Kumaha Pak Ucok Hartos tuh ngonyun. Sangat ya. Jadi ayana HP. Ya, mama Kak Hartos. Mun HP-na eueuh kumaha? Mun HP-na eueuh bisa nyampaikan moal. Heeh. Tower aya. Satelit aya. HP-na eueuh. Maksudnya teh eueuh kahayangna gitu beneran. Jadi udah difasilitasi ya. Ini terjemahan ya dari doa ini kan. Dalam bentuk teknologi. Jadi doa itu dibuat menjadi suatu teknologi. Inilah HP. Apa bedanya dengan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala? Ya, yang sering kita lantunkan itu diserap di planet kita yaitu bulan. Makanya kenapa berdoa itu tepatnya di malam hari karena waktunya ada bulan. Itu. Nah, dari bulan disampaikan ke matahari, maksudnya ke Lauh Mahfud. Di Lauh Mahfud itu ya Allah gitu. Makanya Allah sudah menjanjikan uduni asajib lakum geus eueuh. Jadi Allah mah geus jelas gitu. Ya, bulanna aya teu? Aya ya. Allahna aya. Ngasiana nu eueuh. Dua kekuatan sudah ada, makanya segitiga ya, segitiga GM itu seperti itu. Dua kekuatan sudah ada. Gurunya aya, Allahnya aya, tinggal urangna aya, jelas jadi. Tinggal mau berproses. Ya, enteng pan. Jadi apakah ada impian di hatimu? Jelas. Ya, cuman kita tinggal mau berproses. Ya, moal paeh bolotot moal paeh marakayangan moal. Da urang paehna dina harapan. Ya, tadi dengan jelasnya Pak Dadang menyampaikan good leader, ya, good follower dan seterusnya. Nah, ini akan sampai tadi ada estimasi 510 juta tina 5.000. Ya, pengalaman. Begitu abdi rek umroh, ang nabung. Nah, ang mah nabung teh 20% dari penghasilan. Ya, karena ang mah di manajerial hirupna. Jadi ang teh dapat uang ti si ibu teh 30% dari penghasilan. Ya. Eta mah rek dipicun. Rek diaur-aur sabenerna teh. Nu penting 30%. Nah, dari 30% ang mah 20% tabungan. Ternyata Ucok tadi berbicara 5.000 sehari. Meuli Rubicon misalkan, olah iraha tepi nepi aku umur. Gitunya, perhitungan matematika, maka matematikana tuna heula. Ya, itu mah sebagai komparatif. Memang urang diajar matematika. Tapi matematika eta tuna heula, moal bener. Tadi teh cek Pak Dadang, lamun Telkomsel kudu ka Telkomsel deui. Ya. Tuh, lamun seeng jeung seeng deui. Rek nyambung. Telkomsel jeung Indomaret teu asup. Tetap Telkomsel jeung Telkomsel deui misalkan ya. Nah, mentari dengan mentari lagi. Lamun GM, ya GM deui anu ngaturna. Jadi sok aya pabuis heula, asalna mah geus ada proses. Diajar GM, nya nerapi alama erot moal asup. Eueuh di grup ieu mah baheula. Ngomong asup GM, tapi nerapi ala Cahasana, tapi terapina ala Basurip gitu. Teu nyambung wae cenah. Ya tapi jadi lamun terapina ge kuduna gaya GM, rak nyambung. Adapun yang lain jadi komparatif. Baheula aing keur make ieu kumaha, aing keur make ieu kumaha. Tong dicampurkeun da ucing jeung anjing dikawinkeun moal jadi embe. Gitu nya, engke urang bahas. Pak Dadang urang bahas. Urang ngabahas eta teu peka.
Nah, pahamnya carana ye, Mang Asep ye. Mang Asep boga guru baheula tunah heula. Da uing ge guru teh boga 1402. Kah nu kaduana ilmu telu. Tunah ku aing. Nya, pernah berpengalaman. Kan semuanya pernah berpengalaman berguru. Anu ucok baheulanya guru naon gitu. Guru nyupir, guru asihan nyupir kan, pucuk gadung kari itu tunah heula. Tunah teh dedeh tunah heula. Tunah wayah. Nah, pan porji pan mentari kudu jeung mentari deui, Telkomsel teh Telkomsel deui. Moal bisa Telkomsel jeung Alfamart moal. Leres Mang Karim, fokus heula. Meh nyambung moal disambungkeun ke kaluhur, lamun teu nyambung eta heula we tah. Nya, wanyun baheula guru naon kitu nya. Tunah heula wa. Nya, jadi komparatif we baheula aing dirinya kumaha, ini di dieu kumaha. Ya, ke Banten, ke Bali, ke mana-mana tunah heula sok. Ya, siap tunah heula nya. Bersihan heula. Meh teu gogorok-gokan geuning sok aya sinyal pegat-pegat ning. Tah cenah teu nyambung, cenah omong-omong tapi teu nyambung. Tah eta teh loba ting guru tah teh. Popuis teh teh. Ngaheng abdi mah omong ku guru JM. Tapi nu dipake ilmu mah erot teu asu. Tapi di JM ge aya ilmu mah erot gitu nya, kudu peka nya. Guru pakanya kita eta heula urang sagelombangkeun wa nya sagelombangkeun kitu Mang Ipnya. Mang Ipan guruna di mana-mana ji hapi bungkul simpen heula moal apaleun kan ieu mah nya Pak Wari simpen heula Pak Wari guru naon. Aing mah Pak Wari akper dituna pokoknya mah. Apa Dadang Kusmayadi dokter dituna gitu. Meh teu Pak Buis kana hulu. Tuh Pak Dadang Kusmayadi 3S. Nya sagedeung rek program profesor. Keukeuh ceuk buya teh tuna heula. Profesor JM jeung profesor umum da beungharkeun profesor JM. Bener. Bahasakeun nguruskeun ieu LSP gitu nya. Ceuk Opik teh boy profesor. Oh, cenah Opik, nah juga lebay. Eta profesor ku Opik diledek, nah juga lebay cenah. Heeh. Pan buya ge sarua profesor, beda. Gitu. Jadi kudu saruakeun heula. Nya, lemeh tere nepi, pesana mereh tersampai. Nah, supaya jadi jawaban di ka urang. Tepat Pradang, siap. Oke. Nah itu ya rekan-rekan semuanya. Kemudian untuk menentukan dari tadi teh ini yang langsung we karena tujuan ya. Nih yang angka segini nih ya. Kemudian Aang punya impian contoh Rubicon hargana hampir 1 koma. Nah itu jangan dihapus. Sebab itu tujuan lama mau bisa kasih orang ayeuna. Tapi cek boya teh naon sahanapeun eta tapi bentukna mobil. Nu dibutuhkan ku Aang. Ya, saya memutuskan Raize. Gitu. Pan turun kan Raize mah murah 3 juta sabulan lamun ngiridit. Teu kauntu. Ulah hayo we dina Rubicon hayo we kete Rubicon. Tunggu aja ada lelembangan Rubicon. Gelo teh. Ai cantik betul. Yakin tah. Kecuali kata Buya yang nggak boleh dirubah itu umroh. Nggak boleh, itu bisa umroh tuh kuat emang ke Madura we tuh bisa. Tuh bisa digantian beda judul eta mah tuh bisa. Beda judul eta mah. Tuh bisa ditukeran eta mah kado. Urang mah rek ngiruan ke di PAUD, di pengeluaran PAUD teu bisa. Abdi mah yang umroh, tapi dah mahal umroh teh bade ngiringan we ke di PAUD. Ukurilingan jeung teh Tita Ukurilingan jeung teh Erni jeung kitu di PAUD. Teu tiasa eta mah nya, kade. Oke. Nah, dari sekian yang sudah ditulis sama kita, ya, meh tereh mana nu kauntu pula. Misalkan orang expander harganya anggap 100, bisa nggak diturunkan yang sesuai dengan kemampuan kita hari ini.
Dengan cicilan 2 juta loba teu mobil. Loba, turunkeun heula. Tapi lain rek ngaroba expander, lain rek ngaroba Pajero. Karena bertahap. Tuh, nya, expander. Pios heula. Nah, cicilan 2.100.000 dengan orang pendapatan per bulan teh misalkan 6 juta. Bisa mau pios heula. Tapi tidak merubah yang namanya tadi Rubicon. Tuh. Ngan ulah aing nyeun tina kai mah ngewah. Cek wae nyeun tanya setara tila wae rek nyeun tina papan ulah. Tanu kitu nu yakin. Wah nyeun akhirna nu. Nah ini ya. Nih seperti itu ya. Nah itu impian. Jadi misalkan saya butuh motor aero, mahal 1.200.000 cicilanana. Aya teu 700 aya Honda Beat misalkan kan bisa secepatna eta mah. Tapi tidak merubah tadi ada aero. Misalkan aero kada mahal. Mungkin suatu ketika 1 atau 2 tahun berikutnya bisa dijual mobilnya jadi DP berikutnya terus sampai kepada yang diimpikan kita terjadi. Jadi orang teh teu ngadaguan cangkel gitu, Wak. Nah, cangkel ieu nu ngajarikeun orang tuh cangkel sakali 2 kali akhirnya dilesotkeun. Ya. Contohnya misalkan ini penghapus teu berat cok tapi kieu we hayo-hayoan. Cangkel, dila-dila mah ditinggal tah bisi kitu. Telah menunggu. Siap. Kudu peka kade kana telepon teh. Kudu peka kana telepon. Saking kepeka. Ya, oke. Langkah pertama sekarang, malam kata Bu sampai jam 11 membahas ini. Langkah pertama kita adalah kembali ke nabung. Ya, nah ini nih. Makanya setiap koordinat sekarang Pak Wari harus ada yang mengkoordinir dari kelas ini tabungan. Mengkoordinir yang dari kelas aja Pak Wari, yang bukan dari kelas jangan. Ya. Misalkan abdi mendatangi 12 kali tapi hayang nabung, abdi kumaha marosesna. Tadi teh sinyalna Telkomsel ka Indomaret mau nyambung. Yang hanya orang-orang yang ikut pelatihan 12 kali pertemuan. Nah, syaratnya 12 kali pertemuan kudu ikut 4 produk, kudu ikut perjalanan 12 kali pertemuan. Abdi mah rek nonton, nya mangga bade nonton mah. Itu mantap mau jadi pemain atau penonton. Ya. Abdi mah teu ngiring tapi bade nabung, mangga, tapi ku abdi teu kajudulan. Abdi memprioritaskan 12 kali pertemuan, kudu jadi. Sebab ini akan jadi good leader kena suatu ketika. Siapa? Dan suaminya. Oke. Nabung. Dari semua teh Santi ini ya, anggap saja contoh. Nah, nabung itu 2 kali sehari. 2 kali seminggu ya? 2 hari sekali. Nah, Senin, Selasa, Rebo nabung. Kemis, Jumat nabung terus. Nah, ari nabung kudu gede teu aya, nabung urusan teu aya nabung kudu gede Mang Karim. Teu aya hukum nabung mah lain urusan gede jeung leutik, tapi konsisten. Oke, ini keur nyambungkeun tah tina tower kana nonton teh. Kanu satelit. Keur nyambungkeun nya, tapi kudu aya heula tina HP kana tower. Ti dieu engke urusan guru eta mah. Tuh, urusan guru eta mah. Nyambung we heula. Teh Santi teh 510 juta eta. Lamun dibaca ku matematik lamun nabung 5.000 kaburu pae. Matakuna heula matematikna teu pibungaheun, dibagongeun. Untung aing teh diajar matematika teh baheula. Da moal kapake cek aing teh aya kalkulator ieu ayeuna. Nah, itu misalkan Senin, Selasa libur, berarti Selasa nabung lagi, gitu nya. Gitu padang ya. 2 hari. Nah, pokoknya 2 hari sekali. Makanya setiap koordinat sekarang harus ada bendahara tabungan. Nah, dari bendahara tabungan langsung ke Buya. Ya, jadi untuk Pak Buis dina grup moal balik kena. Bisi teka kemot. Berarti DPS yang ikut berapa orang, Opi? 25, tapi yang sudah nyambung menabung lanjut we. Tapi ada catatan di AOP, misalkan Padang Samlang langsung, nah, seperti itu. Nah, langsung saja, tapi catatan di AOP harus ada, gitu. Nah, yang
Dari DN juga sama, dari DN. Dari NS juga sama. Siapa yang mau koordinir, misalkan Bu Erni mau koordinir, walaupun 4 orang Bu Erni, urang belajar heula. Nah, nanti dari Bu Erni langsung atas nama NS misalkan. Ya, supaya masing-masing punya wadah. Sama DN, Bradom, Bratung juga sama, pakai dulan sama seperti itu. Urang buktikeun heula, mantak angkatan kahiji juara ieu. Kade ulah batal teh Dede. Sing peka ka ang teh. Oh nya, ade. Demi naon impian urang. Dat nu rugi, sakamari nu rugi produk-produk urang disuguhan di dahar, dawa guru dan naon teu kudu suguhan nyuguhan buyah teu kudu pokona. Yang urang mantak ulah nepikeun ka 12 kali pertemuan teh ulah teu hadir. Nah, tapi ayeuna aya dispensasi karena kemari hadir gitu. Geus mah kamari teu hadir, ayeuna teu hadir otomatis diopkeun. Nah, karena ini angkatan yang benar-benar bukan perintis lagi, pendobrak impian. Oke, pahamnya? Nah, itu caranya. Ucok misalkan nabung, misalkan kuat teh 50.000. Saya tanya heula. Moal ngaganggu si teteh, moal asa dicanung. Pan asa dicanung sok aya nu kitu. Nah, anggap saja. Nah, sampaikan Buya itu minimal Rp5.000. Piraku GM 5.000 eueuh. Ya. Piraku. Tapi Buya mengestimasikan 5.000. Tuh, urang cokot terkecil bisa teh 5.000. Bisanya tuh teu ngariuk beungeut na ge pan. Mun 5 juta bisa. Langsung gelap. Nah, wasep bisa 5.000. Bisa kan urang tinu hal terkecil heula. Karena apa? Bahwa makhluk Allah itu dibuat dari mikrokosmos. Nah, orang timur mah mikrokosmos. Jadi hal yang terkecil. Beda dengan Eropa. Eropa itu makrokosmos, turunan, mantak darah biru. Mantak benderana merah putih biru karena dibentuknya itu orang bangsawan. Kalau timur itu dibuat dari rakyat, untuk rakyat oleh rakyat. Jadi makrokosmos mengambil ieu gambaran kehidupanana. Oke. Banyu 5.000 bisa. Bang Togar bisa 5.000. Kang naon namanya teh? Kang naon namanya teh? Deni. Oh, Deni. Tuh, pan kudu apal. Jadi guru teh kudu apal. Gitu tadi ulah guru teh teu apal eta saha. Nya, Kang Togar siapa? Kang Iwan siap. Ya, 5.000. Urang tawarkeun heula, lelang heula. 5.000 siap. Oh, 5.000. Nang 5.000 siap teh tah. Jadi nang ngadengan 5.000 siap biasa. Biasa 5.000. Jadi teu ngaganggu budak sakola. Teu ngaganggu jajan inung budak. Mangkani urang teh pan kudu peka ceuk wa. Mangkarim kaganggu moal ulin ku 5.000. Mung uing mah impian ngaganggu karena keseharian rekan-rekan. Aduh jadi kaganggu ya kajang ngari nguseup. Ulah kaganggu eta mah talenta nguseup mah resep aing. Misal ye dangukeun 5.000 lah contoh 5.000. Nah, untuk melihat antusias dari impian rekan-rekan, berkeberanian ditimbulkan. Harus berani. Wani teu minggu hareup nabung 6.000. Tah. Jadi nabung teh ulah 5 eta mah datar. Tapi aya teu kemampuan urang, niat urang, keberanian urang untuk mempercepat impian dengan satu langkah. Mantak cek kolot kajeun ngejat satu nyang beas wae. Lah ya kalimat-kalimat kolot teh udah pake kajeun ngejat satu aduh anjing satu nyang beas kan eutik atuh. Tapi mau aya metodologi ngejat satu nyang beas lamun eueuh objektivitas baheula. Mantak disebut saketip jadi sagunung atuh baheula. Ya. Sedikit demi sedikit lama-lama jadi bukit kan gitu. Cikaracak ningang batu laun-laun jadi debrah kan gitu. Nah, ieu metodologina ieu alamna. Nah, pokokna mah 2 poe ka hareup aing rek nabung 6.000. Katingal itu antusiasna. Ah, 6.000. Aing pokokna mah rek nabung 7.000. Nah. Gitu. Jadi lamun turun ke tempat berarti ya turun antusiasnya turun.
Ya, oke, jika kira grafikna meureun anggap we kitu tah impian teh di dieu misalkan tah di dieu tah ngambilna tek oh tina 6.000 7.000 7.000 8.000 terus kanu apa yang diinginkan itu disebutna good down dia berarti padahal good schedule ayo we nelpon sinyal leutik diterus we sinyal leutik nelpon akhirnya tapi moal wae tapi suatu ketika masih nyala gede gitu mimina kegorok-gokan heula nah dari 5.000 ini maka ditinggalikeun 12 kali pertemuan teh gitu teh dede hayang serkom maon buktina tah abdi geus boga 3 jutaan bener ngomongna nya lain ke teh dede serkom ken milarian heula Bang Emok urang bebaskeun tina riba geura ieu teh pabus we hulu teh jeung riba ieu teh toh kalau memang kita pinjam sudah diperhitungkan gitu. Ya, mantak buya ayeuna ye rencana buya. Nah, dulu ada Mekah Al-Mukarramah disebutnya suratnya tuh Al-Makkiyah. Nah, itu perja ternyata diuji coba di perjalanan ang selama 13 tahun di GM. Tegaknya sebuah ketentuan GM itu ang 13 tahun. Nah, itu kakarak umroh ang. Ya. Tapi setelah umroh itu ada surat Al-Madaniyah, Al-Madaniyah disebutkan kan Al-Makkiyah, Al-Madaniyah. Ada ayat yang diturunkan di Mekah, ada ayat yang diturunkan di Madinah kan gitu. Nah, sekarang posisinya itu Al-Madinah, Al-Madaniyah atau Al-Madani. Al-Madaniyah itu adalah Madinatul Munawwarah penataan. Mantak yang 12 kali pertemuan rek dijadikeun kurun kedua. Mantak lamun lepas teh dede teh lepas wayahna kudu ngilu kanu engke nya hoream teuing mantak ulah lepas ya yang 12 kali pertemuan yang terdaftar di Padadang Kusmaya deh yang tidak terdaftar hanyalah penonton lebar mengpeng pene di awal buru-buru lunasan saya marek ngilu karak 3 kali pertemuan bayar 12 produk berarti tak tapi sampai 3 kali 4 kali sadar-sadarnya pasti ditutup Pak. Ya cirina kumaha tadi teh tina 5.000 rek naikeun aing 7.000 aing rek naikeun 8.000 terus berjuang teh eta nah sehingga nah grafiknya seperti ini teh meningkat berarti antusiasnya itu meningkat setiap detik bukan setiap minggu lagi ya begitu sampai welah dia saat yang dituju ya lakukan heula ieu kade urusan server selain deui aang nabung ke umroh tapi tabungan teu kapake aya rezeki nu teu asangka-sangka kan tungtungna teh umroh jadi duit loba tuh nah gitu jika Padadang jadi dokter teh kudu 5 tahun nah bisa 2 tahun tuh karena itulah balik deh ke server ke ijabah Allah nanti kudu peka karena ilmu teh gitu eka pemajikan peka sih sama karena ilmu tetap nggak dihait gue tit gitu tadi disebut kebutuhan naon sih ya semua orang tua ke anak aya nu dihayangkeun ku kolot ke anaknya duh hayang senang meuli motor aya hayang meuli sepeda aya hayang senang meuli baju eta impian kade nya aya teu keretak jang istri aya aopik wae ngaharewos yang boga 100 gram cenah ngaharewos bieu meunang cenah kumaha cenah yang 100 gram ngap 70 juta atuh cobaan heula 2 gram oh bisa kitu arek isukan arek ka toko emas gitu jeung ka toko besi cenah jadi 100 gram itu berproses Padadang begitu Padadang aing Bu Elsa yang 100 gram kebayang tuh cenah kieu meuni teu jinten-jinten meser pedas apakah 100 diteureuy sakaligus semeungap nya rek ngajudulan ka Bu Elsa 1 gram tapi wani teu bulan minggu hareup 1 gram setengah naik tuh akhirnya dengan proses waktu jadi teu karasa teh
Mantak wayana isukan ke toko besi. Aya we pibanguseun teh. Mantak kudu peka kade. Oke, nah iya mulai detik ini ya rekan-rekan semuanya, ada koordinatornya semuanya. Yang sudah ke Buya ya udah sekurang ke Buya, tapi terlapor di setiap koordinat. Mangga eta mah DN pada dikasahakeun, DPS dikasahakeun, NS kasahakeun. Saorang nu laporan atas nama DPS, kalau ke Buya di mual balik itu atas nama perorangan. Tapi datanya masuk, misalkan pada Dadang Samsud datanya masuk. Meh lihat nanti per minggu nah grafiknya tinggal. Antusias eta ngaranna. Minimal misalkan 5.000. Nah, 3 minggu masih 5.000 masih minimal, tapi ulah nepikeun ke 4.000. Berarti turun tak imanna. Abdi teu bisa mau kewe cenah geus ngajual pendan, kewe geus ngajual warisan, kewe pasir cabe geus dijual. Pasir cabe nangge. Ulah ngarepkeun kalangkang heulang nu can puguh nu unggal poe we karasa. Kewe cenah geus meunang pencairan ulah lah can puguh PHP kabeh oge hararok cai jelema engke cenah umi rek ngajual sawah nu mana nu Pak RT aya we syukur wa anyun rezekina eueuh gekeun bae ulah diharepkeun kade bisi jadi naon eta PHP lah bisi jakeun teh dede rek 1.000 rek 2.000 tetep naik yang naon teh dede Serkom kaciri tak impianana urang buktikeun 100 poe pas aya kajaiban anu ngalakukeun mah tadi teh sabisa-bisa kudu bisa diganti patuh koordinasi komitmen beres gitu kakonci tah eta penataan Madinatul Munawwarah baheula teh cenah Madinah teh nepikeun ka ayeuna jiga kitu teh nepikeun ka jadi gurun goba teh nya nepikeun ka sesuatu yang harus melewati Madinah dari 40 orang sehingga Madinah terjadilah penataan hirup. Ya, jadi dulu itu pernah kejadian segala sesuatu perdagangan kudu dicap ku Madinah baheula. Nanti ngana jadi ku Amerika teu ngarti eta politik. Tapi orang mengacuna ka dinya. 40 orang, cok. Ya, berarti orang terjadi perulangan. Anu 12 kali pertemuan buktikeun urang jadikeun Madinatul Munawwarah dina diri urang. Tah kitu Bah Dadang. Kudu peka kana ilmu teh katanya. Ya, piraku di dia mau aya nu umroh dina impian pasti, ya pasti orang jadikeun. Apakah ada impian di hatimu kan ada. Ulah leungit, orang proses dari nol, dari mikrokosmos, dari sel terkecil coba sok jadi segede kieu bahkan geus jadi abdi mah geus boga incu. Dari sel terkecil berarti eta terus berkembang. Tadina boga incu, boga bau wiwut, boga bau, boga jangawaring dan seterusnya. So, da kabeh ge bisa asal nanyakeun. Sakaucok teh pokona mah saya mah rek boga mobil, mana buktina tah tabunganna geus 6 juta. Isukan rek nabung deui. Tah, jadi puguh ditanya teh. Jadi ulah ayo we ngomong-ngomong impian ari data eueuh nya tapi si kitu yakin ngarek boboko. Nah, kalau terjadi seperti itu berarti sistem kita jadi. Jangan tidak ada yang sedang melakukan demi Allah demi Rasulullah, melakukan ini pasena surut demi Allah aing. Apakah jaringan aang surut? Teu aingnya mah. Cenah batur mah jaringan surut, aing mah beuki namahan. Kieu judul. Aing mah leungit hiji datang 1.000 aing mah. Mantak aing mah resep anu leungit teh. Jadi gantian deui. Tapi teh kitu esa hilang 2 terbilang. Ya. Jadi kunaon teh Simol Siliwangi esa hilang 2 terbilang. Kan kitu. Terus melakukan apa perintah ilmu tadi teh. Jalan we ucap. Pasien hiji komplain datang mah 100 anu teu komplain. Jadi geus lamun geus masukkeun kana sistem. So, nya awak urang ye bisa gerak ku kabeh sistem. Sugan gerak leungeuna nya suku mah teu gerak suku, ginjal mah teu gerak, kabeh ge gerak dalam satu sistem disebut otak reserver. Lamun ieu digerakkeun jangan pernah bilang pasien turun. Sabab urang geus ngajam aing rek naman 1.000 pasien naik moal. Jadi eueuh nu pasien turun berarti ieu turun tatabunganana. Mangga minimal 5.000. 50 ayeuna mah rek ditambahan ya Allah 10.000. Tah, 2 poe ka hareup 10.000 moal ngagibeg moal. Mun mana 1 juta ngagibeg. Bari leumpang keseimbangan.
Nah, semua istri misalkan Teh Yayu boga, Bu Anyun boga, kan gitunya. Kemudian Bu Lucy boga, Pawari ge boga, ulang nganggap-nganggap ti salaki PHP, kudu peka. Opik boga impian, Teh Tresna ge boga impian, da kabage direjekian, tong ningalikeun anu cukup ka ade kupur tah. Nya Asep Jaya aja jeung istri sok boga impian, berproses. Tuh, Cok. Tuh, mantap uing mah mun boga pamajikan teh di KJM kan teh kitu tah. Nah, kudu peka. Padahal Samsuri teh misalkan 100, tah teu kudu langsung 200 teu kudu padahal. Seimbangkeun arek 120 saya. Nu penting beda, minimal sarua jeung di awal Bu Elsa. Ngan ulah turun, berarti turun komo teu nabung mah. Pasti ieu parasea cek aing teh. Kumaha we carana mah. Ya, sehingga kebutuhan kita terpenuhi setiap hari primer, sekunder dan tersier, impian juga kita sudah menunggu beres. Geus jelema demi Allah bibuing mah, demi Allah ka saya cacakan aing ku saya aing geus mun buya geus ngomong kitu aing mah leuwih teu percaya naon iman aing mau bahala aing mah. Geus ngajalankeun ieu mah. Moal aya lamun pek PDD, aing zakat hayang naik, aing komitmen hayang naik. Cadu tak kudu eueuh pasien teh jelema eta. Lamun pek ngeplos komitmen, hati-hati, urang eueuh pasien mungkin komplain pasienna. Nu kudu ngaluarkeun duit sakitu, mayar sakit malah urang ngaluarkeun duit ti kitu. Urang kunci ku urang. Tah ieu karena ieu geus muatanna dimensi. Nya. Siap teh deh. Siap. Jadi Pak Opik mulai detik ieu nya. Bu Erni beureunya NS nya keun bae opatan ge Pak Erni. Nu bakal jadi 4 juta teh opatan teh. Keun bae. Anu sadaekna uing mantak ceuk Bu ya penting. Bu ieu mah nu daek we nya. Geus teh anu daek tong mikiran nu teu daek rungsing. Urang mah kudu peka kan udah teh. Ame teu kabur gitu. Tapi tina lamun tegakna anu 12 kali pertemuan ieu tah berbondong-bondong. Oke. Pesan malam, urang ayeuna keur disibukkeun 15 KTA. Nya. 15 KTA apa? 15 KTA. Teu kudu ringgrang. Semuanya yang tipunten di dieu teh aya konseptor sadayana. Sadayana ge aplikator. Tong hayang jadi konseptor. Ngageduk we padadang karena pasien padadang yang nuturkeun nya padadang ngageduk we karena pasien anu nuturkeun pasti teu kudu JM adalah geus we nyegur we kitu tah ngungkug we kitu tah kaya anu hayang da abdi ge nempo buya teh ku loba pasien ngiluan syukur teu sabodo geus we kitu dajang aing ge mah teu kudu pusing. Teu kudu pusing ku batur urang, tapi lamun urangna kuat batur ge kuat. Tah kunaon malaweung, batur malaweung urang ge malaweung. Magrib we nya katos. Nah, jadi ti dieu lah tadi ku padadang kupas tuntas nanti dieu. Mulai detik ini Opik, silakan langsung berkoordinasi dengan timnya untuk mengikuti pesan ini. Mengikuti momentum ini. Nah, mulai didata Opik. Namanya jelas, setiap 12 pertemuan jeung Aang dinilai. Kajen satunyang beas, kajen 60 hiji ribu aing mah daripada turun dari pomo teu nabung. Untuk memperjuangkan apa? Impian. Oke, turun ka sadayana kumaha tos magrib. Nya, barolol barolol. Jadi aya nu mah kabeh. Wa marjuhu ma yasau Allah bakal mere rezeki nu teu disangka-sangka. Kudu-kuduna tahun hareup umroh, mudah-mudahan tahun ieu. Malah impian Buya mah anu 12 kali pertemuan hayang umrohna bareng. Tunah heula otakna da moal ngarti. Ieu heula lakukeun. Aya teh dedeh di dieu meureun nya Mang Karim. Set. Aya Wa Asep meureun di ditu. Aya Kang Togar meureun di ditu teh nya. Samobi resep meureun nya. Tong disangka kan aya kalinya. Oke, hatur nuhun sadayana mudah-mudahan berkah ditutup ku akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.